Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Wa qala ta'ala qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu ummati yadkhuluna jannah ila man aba qila wa may ya'ba ya rasul qala man ata'ani dakhala jannah wa man asani faqad aba. Shadaqallahu wa sadaqa rasulul karim. Hadirin Bapak Ibu jemaah ahli pangosan Masjid Asy-Syifa anu sami-sami miharep ridha Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah mangga urang sami-sami syukuran ka Allah Subhanahu wa taala. Wirehna dinu ieu saat sok sanos nuju kondisi cuaca hujannya Ibu. Tapi orang sadana masih ditakdir ku Allah. Tiasa calik di majelis anu mulia mungga Allah nyata di majelis taklim. Ya, walaupun nu hadir orang-orang biasa Ibu tagaduh jabatan nya tegaduh kekayaan pamit mah tegaduh ilmu tapi sahawai anu hadir di majelis taklim dugi kaberes ieu majelis maka orang kenyang doa ti malaikat. Bahkan Allah ngadawuh nya dinu salah sawisa diskusi qumu maghfural lakum qad wuddilat sayi'atikum hasanat. Bangunlah atau bangkitlah daripada selesainya majelis ilmu itu dalam keadaan Allah sudah mengampunkan dosa-dosa kalian dan Allah akan gantikan keburukan kalian diganti dengan kebaikan-kebaikan. Mudah-mudahan ibunya orang dina ieu wengi dosa-dosa orang sana diampuni ku Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sareng salam mudah-mudahan senantiasa dicurah limpahkeun ku Allah kapanutan alam baginda agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka para keluargana, para sahabatna, tabi'in, tabi'in. Oge mudah-mudahan dugi ka urang sadana umat akhir zaman anu senantiasa ngamalkeun sareng nyepeng pageh kana sunnah mantena. Ibu-ibu jemaah rahimakumullah, upami orang nafakuran hirupnya Ibu, ya Allah waktos teh asa kumahanya asa nyarelek gitunya anu kadang-kadang disangki orang bakal pilih lain hirup teh nya kadang-kadang wargi orang tos seueur nu ngantunkeun nya emang eta Ibu. Jadi kehidupan dunia mah kitu. Jadi ulah abong enak orang ngerasa sehat, ngerasa nuju wah segala nanti maju pamit mah artos seueur jabatan aya awak sehat seolah-olah orang masih kena lila maut kitanya. Teu aya jaminan Ibu. Teu aya jaminan. Bang sarkanya Nabi pantas Nabi nyebatkeun jalmi anu paling cerdas saha atuh saneh jalmi anu sagala ilmu katalar oge sagala pertanyaan tiasa diwalar tapi jalmi anu paling cerdas jalmi anu sadidinten ibu-ibu sadayana senantiasa mikiran atanapi mempersiapkan bekal kangge perjalanan abadi di akhirat. Maka ieu ngaos teh Ibu saresna mah urang teh nuju mujahadah milari bekal kangge ka akhirat ya teh nya. Aya ngagugu nafsu mah rada hoream ngaji teh komoh dibere hujan kieu ibunya. Resepna teh aya hujan kieu mah resepna teh di bumi kitu nya salik bari ngopi kitu nya bari nonton TV merenya. Ya, tapi Allah nakdirkan orang dipilih ku Allah tiasa keresa ka masjid ieu teh anugerah Ibu kedah syukuran Ibu ge margi teu setiap mukmin Ibu teu setiap jalmi Islam dipilih ku Allah dihadirkan ku Allah di majelis taklim kieu maka pami ibu-ibu masih keneh digampilkeun ku Allah ieu tanda Allah teh nuju nyaah ka urang sadayana
Bahkan di salah sabias hadis kursi Allah mah ibu di mananya aka hambana, maka Allah bakal ngumumkan ka malaikat Jibril, wahai Jibril, kuring sanyana resep ka eta fulan bin fulan. Maka umumkan ka sakabeh makhluk kami nya lamun kami cinta ka fulan bin fulan. Ya, maka perintahkan ka sakabeh makhluk kami supaya mencintai fulan bin fulan. Maka ibu-ibu upami orang toh nanti dipika cinta ku Allah, maka seluruh makhluk bakal cinta ke orang sadana. Maka orang bersyukur gitunya kerasa nya calik di majelis taklim nya kadang-kadang nya walaupun hadir masih kena sakieu gitunya bapak biasa we gitunya asa can nambihan nya gitunya alhamdulillah sakieu ge uyuhan hujan-hujan gitunya ngan untungna teu aya Persib, lamun aya Persib masih gana gitunya sigana gitunya moal aya nu ka masjid ge sigana gitunya alhamdulillah orang mah kan gitunya nya dipilih ku Allah. Ibu-ibu parisadana panginten kumargi orang tetes caket kana teh Raya Agung ibunya seberapa mingguan deui nya. Kirang langkung seberapa sasi deui gitu Pak DKM. Kirangnya sasasi kirang ibunya teh karaosnya. Maka panginten dina ieu wengi sakedik lah panginten dibahas perkawis keutamaan berkurban nya mencit hewan ibu. Upami numutkeun dina riwayat hadis ibu aya sabaraha amalan anu kedah dipersiapkeun. Engke ketika masuk tanggal 1 Dzulhijjah ibu saresna mah afdolna puasa sunatnya Pak. Upami sanggup mah gitu nya, upami mampu mah saum teh di tanggal 1 ibu. Nya dari tanggal 1. Upami rada berat gitu nya ada teh biasa gitu nya kamari oge nyawalan genep poe ge asa berat cenah ari eueuh batur mah gitu nya. Nya anu genep poe we berat komo 8 poe kan gitu nya. Maka upami ngaros berat ibu maka kenyandakna tanggal 8 sareng 8 2 harinya nya puasa tarwiyah sareng Arafah. Upami berat keneh 2 poe da teu biasa kan gitu nya ieu mah da sunat gitu paling tidak ibu sakirang-kirangna sapoe we tanggal sabaraha tanggal 8 nya tanggal 8 mah wayahna Pak kudu maksakeun da paminta lepat mah ayeuna teh lebaran teh saurna mah dinten Kemis pengen teh nya berarti dinten Rebo ke ibunya Selasa Rebo saum melahnya kan gitu nya upami teu tiasa 2 dinten berarti sadinten we Rebona tapi da aya anu lebaran Rebo oge ibunya bilih ke ibu nah Rebo tos boboran gitu nya biasa da eta mah garaduh pendapat masing-masing olah jantan riweuh kan kitu nya punya raos justru kitu nya lebaran 2 kali kitu nya rame kan kitu nya suasana. Maka ibu-ibu sadayana tanggal 8 itu upami saum ibu sar Kanjeng Nabi maka dosa-dosana bakal diampuni nya dosa setahun yang kebelakang oke setahun yang akan datang. Ya, keutamaan upami orang saum di tanggal sabaraha 8 Dzulhijjah. Upami tanggal 10 nya berarti tos masuk nyaeta hari naon? Hari penyembelihan kurban ibu. Maka di tanggal 10 di riwayat hadis Kanjeng Nabi sasauran tidak ada nilai ibadah yang lebih tinggi nilainya di hadapan Allah kecuali orang yang min iraqatid dam nya orang yang menyembelih hewan kurban atau yang menumpahkan darah maksudnya menyembelih hewan kurban. Maka sebelum darah ibu netes kanu tanah maka dosa-dosa orang-orang yang berkorban itu akan diampunkan ku Allah. Maka mudah-mudahannya anu hadir di majelis ditakdir ku Allah tiasa ngiring kurban tahun ayeuna nya ngiring kurban ibu. Janten ulah bahasa ki aduh da Pak cenah ayeuna mah rada mahal sapi teh kantenan apa mi ayeuna teh nya 3,5 4 juta sareng 4,5 gitu bilih rada berat ibu. Janten ngempotna ulah kadinya. Ngempotna kieu misalkan orang dibere gering ku Allahnya dibere teh damang nya naudzubillah min dzaliknya ulah kitu nya. Ieu mah mung gambaran lamun bahasa kasana mah lamun orang daripada dibere gering ku Allah nya
terus biaya puluhan juta meneng keneh milu korban gitu lah nya. Janten pamingimotna orang berat ku nilai artos misalkan jutaan ulah ningal kadinya ibu, tapi ningal nikmat anu dipasihkeun ku Allah nu we dina Al-Qur'an anu sering diulang-ulang ke para penceramah, ke para ustadz, ke para kiai nyata ngulang-ulang ayat inna a'tayna kal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Kami sudah memberikan nikmat begitu banyak. Ya, jadi Allah teh Ibu tos masian nikmat anu moal kahitung. Wa in ta'udu nikmatallahi tuksuha, lamun mah orang rek ngitung nikmat ya Allah maka sok sanajan cai laut seep nya tatangkalan dijantankeun penana seep dang daunna dijantankeun kertasna rek nyerat nikmat ya Allah maka sok sanajan eta cai laut seep dijadikan mangsina tatangkalan seep daun seep maka moal rek kaseratkeun sadayana nikmat ya Allah Subhanahu wa taala. Terutama nikmat naon Ibu? Nikmat sehat sareng nikmat iman sareng Islam Ibu. Makanya pami orang ditakdir Ibu diberi sehat itu aduh ya Allah mahal Ibu sok cobi. Pami ana Ibu nafakuran sabaraha jalmi detik ieu anu teu damang. Nya bahkan anu teu damang parah anu setiap minggu keluar puluhan juta Ibu, anu cuci darah lah, anu gagal ginjal macam-macam Ibu. Itu penyakit nya upami dino keterangan Ibu. Orang-orang yang berkorban itu diberikan pahalanya nanti setiap bulu ya, setiap lembar rambut atau bulu yang disembelih itu hewan kurban nah sapi nah domba Ibu maka akan mendoakan orang yang berkorban di hadapan Allah. Jadi setiap bulu itu jadi malaikat anu ngadoa ka Allah, ya Allah ampuni dosa dia, sayangilah dia ya Allah. Jadi didoakeun Ibu setiap bulu anu binatang yang dikorbankan itu akan mendoakan, masya Allah. Sehingga dinu sabaraha hadis nyebatkeun upami Ibu misalkan bade meser domba atau meser sapi nembe angkat ti bumi nya nembe angkat ti bumi nya bade ningalian di kandang gitu nya bade nawis misalkan kangge persiapan kurban maka setiap langkah itu dihitung ibadah ku Allah. Setiap cariasan orang mang sabaraha ieu domba namanya gitu itu dihitung zikir ku Allah Ibu. Jadi lisan orang nya obrolan orang tawar menawar misalkan sareng anu gaduh sasatuan eta nah sapi nah domba itu dietang tasbih ku Allah. Nya sehingga Ibu itu kaifiat atanapi keutamaan orang-orang yang mau berkorban menyembelih hewan kurban. Carana kumaha Ibu? Nya upami di dia biasana nabungnya aya anu harian gitu nya aya anu sasihan mangga eta mah teknis nama kumaha langkung ibu-ibu sadayana. Utamina mah Ibu upami kangge anu ngiring kurban nya maka leres-leres amaliah orang nya setiap dinten Ibu ngadoa ka Allah. Upami anu teu aca ditakdir tiasa ngiring kurban nya setiap dinten orang saeureun mau sholawat ya ngadoa ka Allah, ya Allah takdirkan abdi ya Allah tiasa ngiring kurban margi Ibu seueur jalmi anu da sagala rupi ke kumaha niatnya innama a'malu biniat, sagala rupi perkara tergantung karena niat orang masing-masing. Maka pami orang niat kuat Ibu fa iza ajamta fatawakkal 'ala Allah. Di mana orang tos niat tos ajam tawakal ka Allah. Tangke mah ditakdir ku Allah, lamun orang emang aya takdir aya rezekina bakal digampilkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Maka upami numutkeun pendapat Ibu para a'immah atanapi madzhabul arba'ah opat madhab Ibu. Imam Hanafi, Imam Malik, Imam Syafi'i sareng Imam Ahmad bin Hambal. Maka di antara opat madhab anu hiji Imam Hanafi itu ngawajibkeun Ibu. Jadi kurban mah hukumna wajib Pak. Ya, menurut pendapat saya Imam Hanafi atau Imam Abu Hanifah. Ya, jadi kurban menurut pendapat madhab Imam Abu Hanifah itu wajib Ibu. Anu diangge rujukan ku Imam Hanafi atau Nabi Imam Ahmad bin Hambal, Imam Abu Hanifah Ibu. Ya, maka anjeunna nyandak rujukan salah sawias hadis Nabi kantos sasauran kieu man wajada sa'atan, barang siapa dikasih lebih oleh Allah rezeki leluasa rezekina maksudnya
nya falam yudhhi akan tapi tidak mau berkurban, tidak mau menyembelih hewan kurban, fala yaqrabanna musallana, maka jangan dekat-dekat tempat ibadah kami, atau jangan dekat-dekat musala, masjid maksudnya, tempat ibadah ke Allah. Maka kumargi saur Imam Abu Hanifah ieu hadis aya unsurnya ancaman, nya diancam ku Allah lamun loba duit pamita mah dibere rezeki lebih tapi teu daya kurban, maka tong dekat-dekat tempat ibadah kami, maksudnya seolah-olah aya indikasi ibadah orang teh Ibu seolah-olah teh ditampi ku Allah. Marginan kurban mah hubungan khablu minallah sareng khablu minan nas. Maka kumargi ieu hadis mengandung ancaman sar Abu Hanifah, maka saur beliau gitu nya pendapat Imam Abu Hanifah, maka ini hukumna wajib berkurban nya. Margi tadi aya ancaman ti Allah, fala yaqrabanna musallana, jangan dekat-dekat masjid atau tempat ibadah kami. Terus anu kedua anu jadi rujukan Imam Abu Hanifah kunan kurban wajib hukumna nya sar Abu Hanifah Kanjeng Nabi Ibu selama hidup tidak pernah tidak berkorban. Jadi setiap tahun Kanjeng Nabi mah selalu berkorban, teu pernah lawong Ibu. Bilih ke gitunya, Pak Ustaz da abdi mah budak geus, incu geus gitunya, abdi pamajikan geus. Geus itu kudu milu deui gitu. Sanes ari masih keneh orang dibere umur mah ku Allah terus rezekina dibere lebih, nya tiap tahun mah lebih bagus Ibu gitunya, lebih afdal eta mah gitunya. Jadi olah janten dalih kan gitunya, ada budak geus kabeh geus gitunya, tiap eta tos sabaraha kali kan gitunya. Aya mah rek diburu gitunya nungguan maot misalkan gitunya ulah Ibu. Jadi mungpang mengpeng masih kena dibere jatah yuswa ku Allah, bukti orang syukuran ke Allah, dibere sehat ke Allah, ditakdir tiasa ibadah ke Allah, itu anugerah anu ageng anu kedah disyukuri ke Allah Subhanahu wa taala. Maka pendapat Imam Abu Hanifah pertama wajib ibunya, tapi di antara opat mazhab anu tilu mah tidak mewajibkan Ibu. Yang tiga Imam Malik, Imam Syafi'i sareng Imam Ahmad bin Hambal tidak mewajibkan. Hukumna sunat muakkad. Mangga kantun milih nu mana banyak. Da abdi mah kalarasan Syafi'i nya mangga eta gitunya. Ya, upami orang ngiring pendapat Imam Syafi'i hukumna sunat muakkad Ibu. Tapi sunat muakkad itu sudah di bawah wajib itu, jadi hampir mendekati wajib Ibu. Ya, sunat muakkad hukumna. Saur Kanjeng Nabi anu jadi rujukan Imam Syafi'i dinu hadis Kanjeng Nabi nyebatkeun kieu. Salah sahunna alayya faraidu. 3 perkara diwajibkan atasku. Ya, jadi Nabi Muhammad itu diwajibkan oleh Allah 3 perkara. Ya, walakum tatawu, akan tapi tidak wajib bagi kalian. Kangge umat nama teu wajib Ibu. Ya, kangge Nabi mah wajib 3 perkara teh naon wae anu kahiji salat tahajud Ibu. Ya, tahajud itu kangge para nabi, nya kangge Nabi Muhammad khususnya itu wajib hukumna. Ya, kangge umat nama teu wajib, sunat hukumna. Yang kedua salat duha Ibu, kangge Nabi Muhammad mah wajib, tapi kangge umatna tidak wajib. Yang ketiga al-udhiyah, menyembelih hewan kurban itu kangge Nabi mah wajib. Makanya Nabi mah tidak pernah ya tidak berkorban. Tapi di eta hadis walakum tatawu, akan tapi tidak wajib bagi kalian. Maka ini jadi rujukan Imam Syafi'i sehingga kurban mah tidak wajib Ibu. Ya, sunat muakkad. Mau pami orang ditakdir gaduh rezeki mah Ibu, wah luar biasa pahalana. Ya, malaikat-malaikat akan senantiasa mendoakan. Makanya pami di hari raya Idul Kurban mah Ibu takbirana oge sabaraha dinten Pak? Ya, 4 harinya banyak dari tanggal 10, 11, 12, 13. Berarti pami ena boboran teh dinten Kemis, berarti Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad tadi dinten Ahad teh masih kena tiasa masjid Ibu. Hari terakhir tapi dugi ka asarnya. Dugi ka asar itu terakhir hari Ahad, berarti 4 harinya 10, 11, 12, 13. Yang maka bertakbir terus Ibu. Maka ulah aneh pami di masjid-masjid kadang-kadang di urang mah seueur teu apal pas hari raya Idul Fitri mah takbirna mong dugi ka bade salat Id unggul Ibunya upami tos salat Id mah teh kenging takbiran, kadang-kadang di urang sok aya kitu nya. Hari raya Idul Fitri duhur gitu nya masih takbiran, asar takbiran pada atas. Tak kedah takbiran deh hari Idul Fitri mah mong pami Idul Adha mah
di hari raya itu di tanggal 10, 11, 12, 13 itu terus takbiran setiap 5 waktu ibu. Ya afdolnya seperti itu. Maka ibu-ibu ke di bumi ge saya nama takbiran. Ya di bumi takbiran, di masjid takbiran. Ya anu jadi rujukan Imam Syafi'i tadi naon? Ya, salah sahunna alayya faraid itu 3 perkara diwajibkan atasku tapi tidak kepada umatku. Maka hukumna sunat muakkad. Yang kedua, anu jantan rujukan Imam Syafi'i nyaeta naon kan Abu Bakar dan Sayyidina Umar itu ibu pernah hiji waktu ente ngiring kurban. Maka sahabat naras wae Umar, wae Abu Bakar, nah atau enak aja ente ngiring kurban. Maka Umar sareng Abu Bakar, aku ingin menunjukkan bahwasanya kurban itu tidak wajib. Ya, jantan aku ingin tunjukkan bahwasanya kurban tidak wajib sehingga waktu sarita mah sekalian teh ngiring. Tapi selebih nama Abu Bakar sareng Umar mah kurban ibunya. Mong harita mah nyontohan wungkul gitunya ka para sahabat supados ulah dipahami bahwa kurban itu wajib sabatos gitu. Jadi kurban hanya sunat muakkad bagi yang mampu. Maka ibu-ibu hadirin jemaah sekalian, maka upami orang dino tahun ayeuna ditakdir tiasa ngiring kurban ibu, ge ibu-ibu anu ngiring kurban saparatosna sapi atau napi domba disembelih ibu, itu bagusnya salat hajat ibu, langsung ke masjid, salat 2 rakaat ngadoa ke Allah naon anu janten kahayang ibu sarena. Minimal doa supaya dosa orang diampuni ku Allah Subhanahu wa taala, kaduana supaya husnul khotimah, oke nanti di akhirat ngadoa ke Allah mudah-mudahan orang sarena nya ditakdir engke di akhirat dipasihan syafaatku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Magi kanjing Nabi kitu nya sasauran kangge umatna khusus umat akhir zaman. Nya ketika para nabi, para rasul sarena engke di akhirat Nabi Nuh teu wantun mere syafaat, boro-boro mere syafaat ka anjeun. Nya ka kaumna gitu kaum Nabi Nuh. Kuring oge anak sareng istri oge cilaka, kuring teu bisa nulungan. Gitunya datang ke Nabi Nuh sanes minta syafaat tersanggup, tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anjeunna jebatkeun analah ini bagianku. Maka kanjing Nabi ke bakal tanggung jawab ibu di hadapan Allah Subhanahu wa taala kangge umatna kantorna pami orang setiap nya waktu di dunia orang kantos ngiring kurban, maka seandainya ibu orang ditakdir di dunia teu pernah ngiring kurban, maka insya Allah kami umat kanjeng Nabi mah ibu tos kenging pahala kurban. Bagian kanjeng Nabi ketika setiap hari menyembelih kurban ibu, itu kanjeng Nabi senantiasa doana ya Allah ini kurban untukku dan untuk keluarga. Tapi yang kedua ini kurban untuk umatku. Jadi pami orang walaupun ibu ditakdir ku Allah teu acan kantos ngiring kurban, tapi orang tos kenging pahala ke di akhirat tuh bagian kanjeng Nabi mah ibu. Ya, sehingga kanjeng Nabi matos saking nyahna ka umatna sehingga umat lagi kenging fasilitas walaupun can ngiring kurban tapi kenging nya pahala berkurban bagi kantos Nabi menyembelih hewan kurban itu kang niatna kangge umatna. Maka ibu-ibu sarana alhamdulillahnya upami orang setiap dinten ku Allah ditakdiri tiasa ibadah ka Allah nya terutama ibu di antara keutamaan orang-orang yang senantiasa mendapatkan doa malaikat ibu. Orang-orang berkorban itu didoakan ke malaikat. Tapi selain itu ibu, ada amalan-amalan anu senantiasa upami diamalkan ku orang sadana, bapaknya engke bakal kenging doa ti para malaikat. Jadi aya malaikat ibu anu ditugaskan ku Allah setiap dinten itu ibu kan malaikat tuh suurnya ada malaikat yang membagi hujan ya yang ngatur angin ngatur segala macam, tapi aya malaikat khusus ditugaskan ke Allah kanggena ngadoakeun hamba-hamba Allah di kondisi-kondisi tertentu ibu. Jadi didoakan ke malaikat di antaranya ibu anu kahiji ya yang didoakan terus ke para malaikat Pak mungkin mudah-mudahan tidak amalkan. Saha ada didoakan ku malaikat anu golongan pertama orang yang ketika tidur ibu dalam kondisi bersuci gak ada wudu ibu. Ya orang yang tidur dalam posisi punya wudu ibu. Bapaknya mudah-mudahan tiasa diamalkannya. Pak kumaha atulah kan bobotnya sareng istri geuningan gitunya lamun Pak antel jeung istri kumaha batal atuh meureun. Anu penting mah wudu heula gitunya, anu penting mah wudu heula gitu. Jadi memeh tidur
wudu heula, maka akan didoakan ku malaikat. Jadi selama sampai bangun Ibu itu didoakan ku malaikat. Jadi di keterangan malaikat itu mendoakan, ya Allah, ampuni dosa dia, sayangi dia karena dia tidur dalam keadaan punya wudu. Bersuci Ibu. Makanya kelompok orang-orang yang didoakan ku malaikat mah orang yang tidur dalam posisi punya wudu Ibu. Berat ya banyak. Berat ya kira-kira. Ya, agama mah Ibu ulah sok nyebutkeun berat gitu nya. Ulah agama mau babari lamun nyebutkeun berat mah tekengeng nya bisi doraka orangnya. Agama mah babari ulah nyebutkeun berat, berat kena manggu setum nya. Ulah nyebutkeun hese nya, hese kena ngegeceli sorangan nya. Ya, babari agama mah gitu nya, wudu gitu nya. Adapun ke paantel jeung istri mah da eta mah beda deui nya. Nu penting mah wudu we rek sarema kitu nya. Terus mau Fatihah sekali, kulhu falak binnas usapkeun kana wajah, kana badan Ibu. Itu namina ruqyah mandiri. Jadi ibu-ibu pami diamalkeun eta, maka insyaallah moal tiasa jalma anu niat jahat naha ilmu santet atau ditonu segala macam upami salira orang, badan orang setiap bengi nyata gaduh wudu, ngaos Fatihah sekali, kulhu falak binnas nya 3 kali terus diusapkeun. Setiap bengi ibunya itu didoakan ke malaikat. Yang kedua Pak, yang didoakan malaikat itu sahawai itu orang yang duduk menunggu sholat tiba Ibu. Jadi jami anu calik ngantosan sholat, makanya Ibu pami tiasa mah di bumi teh, waduh ieu mah 5 menit deui ieu bade adzan langsung wudu Ibu. Nya calik eta mangga bade langsung ke masjid lebih bagus. Upami teh di bumi mangga calik ngantosan adzan, ngantosan sholat. Itu akan mendapat doa terus dari malaikat. Orang yang duduk menunggu sholat. Ya, makanya Ibu pami usaha non wae kedah diniatan, misalkan Mang Nur dagang, ya pada subuh ya, maka sambil salik teteh ngantosan, ya Allah, abdi mah ngantosan lohor we ieu mah kitu nya ngan sambil dagang. Ya aya anu sambil ngantor, aya anu sambil naon teh damel di pabrik mah enggak, nu penting mah niatna ngantosan salat itu akan didoakan malaikat. Nyana nu teh pertama punya wudu, yang kedua menunggu salat. Yang ketiga Ibu orang yang salat di saf pertama. Panggil bapaknya ya mah gitu, ibu mah afdolnya di belakang. Bapak mah kedah di saf pertama Ibu mantap. Saf pertama mah ulah kosong Pak, saya mah. Aduh urang mah ada kadang-kadang kamu pami Jumatnya ditingali di mana-mana masjid Ibu pami abdi bade jadwal gitu. Itu rata-rata masjid mah nu pinuh mah di tukang Ibu. Jumatan teh lain dihareup. Dihareup malah lowong. Duka kumaha eta kitu nya. Di tukang we paling pinuh teh di sabelakang. Batur mah ka masjid teh nya Allahumma ftah li abwaaba rahmatik ya bismika Allahumma ahya wa bismika amut gitu nya. Jadi niatna gedek sare Ibu. Mata aya jalmi pas begitu ngilung Jumatan da capek teh kumaha gitu nya. Begitu nanti nyarande ujuk-ujuk komat gitu. Nah di dia mah Jumatan teh wonu khutbah cenah ieu aliranna atuh da sia momolot kita tadi gitu nya. Jadi datang ke masjid teh Bu langsung sare si eta mah gitu nya. Makana nya teu apaleun aya khutbah oge kan gitu. Gara-gara naon tadi nya maka saf pertama itu bagusnya Pak di pinuhan. Orang yang sholat di saf pertama di belakang imam sebelah kanan itu dapat doa 2 kepala malaikat. Jadi didoakan 2 kali ku para malaikat. Doana 2 Pak gitu nya. Khusus anu sebelah kanan imam. Ngan ulah gara-gara ceramah kieu atuh hayung belah kanan kabeh gitu nya ieu lowong ulah gitu nya. Tetap kudu dipinuhan. Artina naon? Kedah dipinuhan saf teh gitu. Yang ke sebenarnya teh 3 ka 4. Yang keempat orang yang menyambungkan saf anu kosong Pak. Matak saf mah ulah anu kosong. Ya kadang-kadang sok aya ieu budak kolot begitu takbir bu baru lalupatan budak kayak gitu nya. Maka jangan sampai saf itu putus. Maka orang yang menyambungkan saf itu dapat doa malaikat. Bahkan orang seperti ini dia akan dicuci rahmat sama dengan menyambungkan rahmat Allah Ibu. Makanya jangan sampai saf putus. Ya, yang kelima, yang keempat namanya. Yang kelima orang yang didoakan malaikat itu orang yang amin bareng aminnya para malaikat. Maka Pak, upami orang sholat berjamaah begitu imam balak dolin, maka itu malaikat bakal
amin sareng. Ya, amin. Maka upami makmum serentak aminnya sareng malaikat, maka dosa-dosana diampunkeun ku Allah. Makana sarasna apa upami imam begitu waladhdallin ulah langsung amin makmum kedahana ngantosan sakedap. Biasana sok mere kode Pak gitu pami di pesantren itu sok aya begitu waladhdallin maka imam langsung rabbik firlana biasana gitunya nembe amin margi imam oge kedah ngiring amin Pak. Jadi sana kang yang makmum mungkul imam oge kedah ngiring amin gitu. Maka didoakan ke malaikat orang yang aminnya bareng dengan malaikat. Yang keenam, orang yang begitu beres salat ibu ulah waka angkatnya calik di tempat salat. Jadi ulah rusuh kadang-kadang geus salat geus salam berucet ka tukang ulah gitu nya hoyong tumaninah gitu nya dahareureun misalkan teh kenging. Jadi afdalnya nya maksakeun heula kan gitu nya zikir heula lah dan telami kan gitu nya. Maka orang yang setelah salam ibu masih duduk di tempat salatnya itu akan mendapat doa malaikat terus. Ya, maka mentiasa nyampanya ulah wakarusu gitu nya salik. Omong pami subuh mah sar kanjeng Nabi man shalat subhi fi jamaatin barang siapa salat subuh berjamaah wajallat safi musallahum dan duduk di tempat salatnya wa dzakarallah kemudian zikir kepada Allah hatta tahta samsi sampai keluar matahari. Kemudian salat 2 rakaat isyraqnya maka Allah bakal masyan pahala haji umrah tamatin. Jadi diberi pahala ku Allah haji sareng umrah anu sampurna. Maka anu kagendap mah pami tiasa bada salam ulah waka nya ka mana-mana gitu nya ngiring zikir heula. Yang ketujuh yang didoakan malaikat siapa mereka orang yang salat subuh dan asar berjamaah Pak. Ya, orang yang salat subuh dan asar berjamaah. Tapi engke sana berarti kitu mah cenah rek maksakeun kitu nya subuh jeung asar aya magribna isana kitu nya ulah kitu nya. Eta mah maksudna naon Ibu lamun asar jeung subuh kajaga di antara 5 waktu nu paling berat eta Ibu. Nya subuh sareng asar matak subuh sareng asar mah spesial aya malaikat khusus anu ditugaskeun ku Allah sip malam sareng sip siang. Itu didoakan ke malaikat orang yang salat subuh dan asar berjamaah. Bahkan ayat hadis Nabi man sholatan bardain dakhala jannah. Barang siapa yang sanggup menjaga 2 salat di waktu dingin pahalanya surga, yaitu salat subuh dan asar berjamaahnya banyak matak subuh kadenya pahalanya paling besar dengan asar. Nah, mereka sebenarnya berarti ke-7-nya. Yang ke-8 ya siapa yang didoakan oleh malaikat orang yang gemar sedekah Ibu, orang yang gemar berinfak gitunya. Maka orang sedekah itu senantiasa didoakan ke malaikat. Bahkan upami subuh ibu misalkan subuh sedekah bade 2.000, bade 5.000, bade 10.000, maka malaikat dikirim oleh Allah 2 orang malaikat mendoakan. Yang satu mendoakan kepada orang yang sedekah atau berinfak waktu subuh, ya Allah, ya berkahilah hartanya, tambahkan harta yang dia korbankan untuk sedekah untuk berinfak. Jadi ku malaikat didoakan supaya hartanya ditambah Ibu. Sareng dibarokahkan ku Allah kan gitu. Ya Allahumma a'ti manfikun khalafa. Ya Allah tambahkanlah rezeki yang dia korbankan atau yang dia keluarkan hari ini. Maka didoakan ku malaikat. Malaikat mah doana makbul Ibu. Makanya pami orang di bumi usaha orang non wae hoyong dijaga ku Allah maka seueurkeun sedekah Ibu. Berinfak nya kangge agama. Walaupun nilainya tidak banyak Ibu tapi ketika orang berkorban setiap subuh maka ku Allah bakal ditambah rezekina. Sebenarnya nomor ke-8-nya. Yang ke-9. Yang ke-9 orang yang didoakan terus oleh para malaikat. Siapa mereka? Orang yang ketika menjenguk orang yang sakit Ibu. Anu sok misalkan eta tanggi teh damang dilongokan kitu nya. Maka itu akan didoakan 70.000 malaikat. Nya didoakan oleh 70.000 malaikat. Maka ibu upami aya nu terdamang bagusnya gitu nya Ibu langsung spontanitas kan gitu nya ningal anu terdamang itu insyaallah pahalana pertama nya luar biasa setiap langkah diampuni dosa oge didoakan ku 70.000 malaikat. Kalau sore hari berarti didoakan oleh 70 malaikat.
ya, atau pagi hari didoakan sampai sore oleh malaikat. Kalau sore didoakan sampai subuh. Masya Allah, itu pahala luar biasa. Yang ke-10 Ibu, yang ke-10 orang yang didoakan oleh malaikat ini orang yang sahur Ibu. Sahurnya saneh bulan Ramadan wungkulnya, misalkan Ibu pada Senin Kemis atau puasa Yaumul Bid nya 3 hari tengah bulan. Maka ketika sahur ini didoakan malaikat Ibu. Makanya waktu-waktu makbul itu sebenarnya waktu sahur, waktu antara adzan dan qomat, waktu ba'da subuh dan sebelum subuh, kemudian ba'da asar sebelum maghrib itu waktu-waktu dimakbul oleh Allah Ibu. Maka doakan, ya, murang kali orang doakan, ya, usaha orang didoakan gitunya setiap hari. Upami infak tadi subuh Ibu, sambil infak itu maka Ibu tiasa sambil doa, ya Allah, mugi abdi sedekah dinu ieu saat ya Allah janten nya wasilah keluarga abdi anu terdamang sing didamangkeun ku Allah. Nya nembe teh incuna si ibunya wengi aduh kamari nanti geubi saonakan gitu. Maka doakan Ibu, nya doakan tapi dalam urang kalih mah biasana pami masih kene murang kalih mah gampil kitu nya damangna gitu benten sareng sepuh pami dijalikeun mata sepuh marada riweuh kan gitu nya. Ai murang kalih mah gitu nya insyaallah lah gitu. Ke didoakeun ke ibu sarenanya. Maka anu ka-10 orang akan didoakan malaikat ini siapa? Mereka orang yang bersaur Ibu. Makana engke pami bade saum tarwiyah atau sareng saum Arafah, maka malam hari mangga Ibu kanten ngadoa. Ya, makana pami tiasa tanggal 10 aduh tan air milik tata catatan ngisian korban misalkan ke tanggal 11 wah tanggal 11 kita asan air milik sanu apal Ibu tanggal 12 misalkan aya nu nawis misalkan tanah warisan gitunya dijual gitunya ujuk-ujuk menang warisan Mang Nurnya 3 rut Mang Nur ya boga warisan saem misalkan gitunya maka langsung beli sapi hiji mangga eta mah nanti kurban itu ada kurban wajib ada kurban sunat Ibu. Pami wajib mah pami nadar misalkan abdi mah lamun misalkan boga mantu siga Rapi Ahmad atau saya gitunya halilintar saya eta gitunya misalkan gitunya boga mantu gitunya anu beunghar siga sultan gitu abdi mah rek nadar gitu rek mencit limusin harga 100 juta misalkan mang itu korban seperti itu Ibu maka wajib itu hukumna. Terus orang oge teh keng nyandak dagingna di eta mah gitunya teh keng nyandak dagingna itu hati-hatinya. Ya, bahkan korban ansawat gitu mah orang non Islam kita kayaknya yang jatah Ibu. Tapi pami korban sunat itu orang-orang non Islam bolehnya boleh diberikan daging. Kaseberapa nembe teh ka 10-nya. Yang ke-11 Ibu. Yang ke-11 orang yang akan didoakan terus oleh malaikat ini siapa mereka? Ya, orang yang mendoakan saudaranya tanpa diketahui saudaranya kalau dia didoakan Ibu. Jadi ngadoakan dulurna tapi tak apalan dulurna didoakan. Orang pernah ngadoakan Ibu ka batur. Ya Allah mudah-mudahan tahun ayeuna ibu ieu yang kapilih tiasa angkat haji gitu nya. Ya pangkatos ngadoakan gitu langkinya. Maka doakan Ibu. Maka ketika orang mendoakan saudaranya ya kebaikan, didoakan kebaikan ibunya, tidak boleh mendoakan keburukan, ya didoakan kebaikan. Ya Allah, lancarkan usahana ya Allah fulan bin fulan. Ya gampilkan rezekina ya Allah gitu nya. Murang kalina sing soleh dah kitu Ibu. Maka ketika orang adakan gitu, maka malaikat aya diutus ku Allah anu caket mastaka orang, maka malaikat bakal ngaaminan sehingga ya Allah kabulkan oge ieu ngadoakeun maksudna anu ngadoakeun eta pangpayuna diijabah ku Allah. Makana ibu-ibu nya orang kedah sering ngadoakeun ka wargi orang, doakan kana ka saya ya Allah tetangga abdi ya Allah yang sok carewet eta mah kitu nya sok kitu ka batur misalkan ya Allah sing soleh kitu nya. Maka orang doakeun Ibu upami gaduh tetangga pika keheuleuh Ibu kuduna mah bungah urang mah kulantaran ke pahalana makin gede di akhirat. Bahkan saur Imam Ghazali mah lamun eta tetangga anu perangannya kurang baik Ibu maka orang saya nama sering ngirim nanti ngirim makanan gitu meuli bakakak hayam misalkan kirim nu Cijambekannya kan 36.000 nya bakakak nya dibakar gitu kan eta rada tepati asa kana gitu nya gitu kirim Ibu dari eta gitu nya. Makana
akrim ila jariha, jadi berbuat baiklah kepada tetangga kalian. Maka didoakan ibu, nya warga orang doakeun nya setiap bengi ibu, ya Allah lancarkan usahana, sehatkan keluargana, solehkan putra-putrana gitu. Otomatis keluarga orang bakal disolehkan ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah masih paham ibunya. Kartos teh nu beda gitu nya. Urang ngaosna nunutan gitu nya, mudah-mudahan gitu ibunya. Ala kadar kan gitu nya. Aya keneh waktos gitu nya anu dinten ayeuna teu acan aya niat misalkan kurban gitu nya, mudah-mudahan we ngadoa ya Allah nya anugerahkeun abdi rezeki gitu nya, lancarkeun supados taun ayeuna abdi teh asa ngiring kurban gitu ibunya. Gitu nya anu tan kamari ge atos wias gitu tahun kamari mah ulah diimutan deui kan gitu nya, tahun ayeuna pokona mah gitu nya walaupun tahun kamari atos tahun ayeuna mudah-mudahan tiasa ngiring deui gitu nya. Maka ibu-ibu hadirin jemaah kullah doakeun nya di Masjid Asy-Syifa ye mudah-mudahan anu ngiring kurbana langkung seueudeuy nya banyak gitu nya. Margenan engke di akhir zaman ibu kangge urusan agama mah emang kadang-kadang upami mentek masakeun mah berat ibunya. Agama mah upami minta maksakeun berat, makana doana nya Allahumma paksakeun gitu nya Bu. Lamun teu maksakeun mah sadana ge bakal berat gitu nya. Maka anu penting mah husnudan kepada Allah gitu nya. Lamun Allah geus nakdirkeun ibu aya abdi ningal nya aya hiji ibu-ibu penghasilan sadiditeun ukur nanti sok mulungan sampah ibu, ngical botol macam-macam kadang kardus naon gitu. Tapi ternyata ibu masya Allah anjeunna teh nabung setiap dinten hoyong ngiring kurban. Tekagok ibu masya dumana ke dua, padahal lamun ningali dohir anjeunna ge aduh ya Allah hidupna pas-pasan, tapi tos niat kuat ibu sehingga digampangkeun. Mudah-mudahan ya hiji gambaran gitu ternyata upami Allah tos nakdirkeun mah ibu gitu nya ternyata gampil teu aya nu berat agama mah. Insyaallah mudah-mudahan harta orang sadana dibarakahkeun ku Allah Subhanahu wa taala nya, orang ditakdir tiasa nanti dugi ka harihana sehat oge dilancarkeun rezekina orang tiasa ngiring kurban. Sakitu benten padekeun bilih aya pengumuman taya tayanya itu ibu mudah-mudahan pentingnya di nu ieu wengi mudah-mudahan Allah masihan anugerah ka orang sadana ampunan dosa oge orang ditakdir gitunya dugi kangge hari raya Idul Kurban di masihan sehat ku Allah Subhanahu wa taala gitunya orang doakeun mudah-mudahan wargi orang sadana tahun ayeuna ditakdir ku Allah tiasa ngiring kurban sadana. Sakitu eta sedikitkeun hapunten anu kasuhun penten ke didoakeun atasnya ibunya ke bilih ibu-ibu bade ngadoakeun mangga ke kanten kana ieu kitu. Mudah-mudahan wargi orang anu dinu ye saat nuju kondisi terdamang mudah-mudahan sing saenggana didamangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus gitu nya murang kalihna saha teh tahiyatinya alona Mang Ode tahiyati gitu nya mudah-mudahan sing didamangkeun sing enggal dabang ibunya gitu nya upami eta mah ke ku ibu ge didoakeun Fatihah nya 7 kali di sapale dieutkeun sapale dietakeun kana eta. Sakitu benten orang akhir wae ku tasbih subhanallah wa bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.